wasariqati wa kulli ma'khudin bi muamalatin harramaha asy-syar'u. Tanya sok pangalogatan heula ku yang rusdan pada ditarikan dan bilih kamari ayam telebet. Wa haddu syaribi saran arinya iya iya anu pika geuleuheun ya. Cara atau kalawan cara nu ngerakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna urang rek ngabahas ngeunaan di antara maksiat beuteung ya. Jadi beuteung urang oge bisa maksiat, bisa berlaku dosa. Sabab sakitu urang wajib hukumna pikeun ngajaga beuteung urang dina ngalakukeun hal-hal anu diharamkeun ku Allah jeung Rasulna, anu diharamkeun ku agama, anu diharamkeun ku syara. Tah wa min ma'asil batni urang rada dipercepatnya bahasanana supados sada seueur hancana. Wa min ma'asil batni dah emut eta susunan mubtada khobar muqaddam mubtada muakhar. Wa min ma'asil batni aklu riba, di antara maksiat ate maasi ya, jamak tina maksiatun. Jadi di antara min litab'id, di antara sebagian di antara min bermakna litab itu lamun eta min asup kana sigoh jama tadi antarana faidahna litab'id. Wa min ma'asil batni aklu riba, cara maksiat beuteung ya.
adalah aklur riba, eta mengkonsumsi nuang minum hasil riba, mengkonsumsi makan minum atau menggunakan tuh, hasil riba. Kan jenis atau macam riba itu banyak. Wa huwa minal kabairi, tinggalina syarahna emut riba teh wa huwa sareng ari riba minal kabairi eta di antara dosa-dosa badag. Ulah disapirakeun. Sabab dosa badag maka dina naubatan oge kudu taubatan nasuha. Jadi kudu aya ritual khusus dina naubatan oge. Kan di antara ciri dosa badag teh nya ya di antara ciri dosa badag tuh ancaman dan hukumannya itu tegas dan jelas dimuat dalam Quran dan Al-Hadis. Seperti masalah riba, ini ancamannya jelas, tegas dimuat dalam Quran dan Al-Hadis. Tadi antara ciri dosa besar. Yang kedua, di antara ciri dosa besar itu jika diancam langsung dengan siksaan yang keras gitu. Anu katilu ciri atau indikasi dosa besar itu jika hukumannya telah ditentukan di dunia, seperti mencuri. Itu hukumannya kan ditentukan di dunia. Ayat ketentuan hukum khusus. Ya, kembali karena pokok persoalan kahiji adalah aklur riba, mengkonsumsi hasil riba. Emut wa huwa minal kabairi, wa huwa sareng ari itu riba minal kabairi eta di antara dosa besar. Kalau sakitu orang wajib hati-hati, ya, wajib menjauhi, wajib menghindari banyak bentuk riba. Nganjukeun 1 juta balik kudu 1.500.000. Eta sesana riba. Ya, seperti praktek rentenir. Jadi pajak liar. Beda jeung pajak resmi negara, ieu mah pajak liar. Tepugah tepugu kudu mere duit. Ya. Seperti di jalan geuning eta teu harti saya. Beus erek asup geuning ngatawa anu. Kudu kenewelkeun duit. Eta pungli teh. Obalah ayeuna nya bentuk atau praktek pungli seperti itu. Al-jibayah, pengumpulan pajak, pengumpulan pajak liar. Au ma ya'khuduha, patingali salit teh salahna lah. Da nu nyebabkeun lila atawa saeutik meunang hancat teh ieu kudu jeung salahna wae. Au ma atawa perkara ya'khudu anu nyokot hak kana itu mah aya saha awanus sultani. Awan teh pembantu. Urang hartosan aparat teh nya ame ngeunah. Awanus sultani, aparat pemerintah zulman secara zalim. Zulman bari zalim. Eta indal bai'i misalkan dinaju menjual wasyira'i sareng membeli. Teu pugu dina jualan aya pungli.
rek meuli aya pungli anu dilakukan oleh aparatur pemerintah secara dolim. Nah, eta muksi. Ya, secara sederhana terjemahan al-muksi itu adalah pungutan liar. Nah, segitu. Ya, atau pajak liar. Yaitu pungutan yang diambil oleh aparatur pemerintah atau selain itu zulman secara zalim. Tanpa dasar, tanpa alasan yang dibenarkan oleh agama atau negara. Tepugah pugu, ya, tepugah pugu ada ngalewat, kudu ngasupkeun duit 2.000, 5.000. Tepugah pugu eta kadang teu kaharti tinggal di jalan-jalanan eta. Isi aya bapak ente tan profesina kigituan ya. Ande moal barokah ya. Tuh wasariqati sareng naon? Wal ghasabi atau wal ghasbi sareng naon? Naon? Hasil gasab. Hasil gasab. Aduh, gasab mah kalakuan urang hunggulnya, kalakuan. Kumaha eta senakang ari gasab teh tingali salit teh salit keur masalit di sarah naon ge huwa malun mutatawwimun muhtaramun. Itu kira-kira mudahnya bacaannya. Huwa ari itu gasab malun eta harta mutakawwimun anu bernilai. Ai kotok mah teu bernilai. Ya. Atawa keusi sacomot kan teu bernilai. Sabeunyer beas kan teu bernilai. Ya. Nah, ieu mah ari gasab teh adalah harta muhtaramun anu dimuliakeun lain barang najis ya muhtaramun anu dimuliakeun akhada anu nyokot itu jalma bila idzni malikihi. Awas eta susunan idofat. Lamun susunan idofat mudofna anti tanwin ya, lamun tasniah bentukna atawa jamak mudzakkar nunna dibuang. Ulah kieu bila idnin malikihi salah. Bila idni malikihi kalawan tanpa izin pemilikna. Bila khufyatin bunyi artinya naon cing jol kewawak we eta gasab ade jol cokot we bila khufyatin tanpa sembunyi-sembunyi tanpa silent berarti mujaharah terang-terangan eta gasab. Tuh, aya deui dina sapalih kitab mah anu ngatarifan gasab teh nyandak harta orang lain secara terang-terangan kalawan zalim. Secara zalim. Secara zalim berarti tanpa izin. Nyieun pilara. Tuh gosok. Damang nyokot sendal teh tuwek we. Kesusumputan tadi lapan secara doli nyoba tur boga nama eta teh mana pas keluar geus eueuh sok kira-kira kana hate kumaha rusuh erek sakola wah ai pas buka lemari geus eueuh baju gasab. Nah, tinggalin kita Fathul Qorib.
Ya, konsekuensi pelaku gasap kahiji wajib ngembalikan harta anu dipaok anu digasap wajib dikembalikan teu dosa bahkan minal kabair termasuk dosa besar lah nganggap cetek ya. Atau detahnya kurang sakuat tenaga mengerahkan kemampuan kanggo memberikan pengertian kepada santri supaya tidak terbiasa ngagasap. Soal lain dosa ecek-ecek, ya, lain dosa ecek, termasuk dosa badag. Mau lamun ngagasap cangcut mahnya kacida teuing. Kahiji konsekuensi bagi pelaku gasap wajib mengembalikan barangnya. Kedua, ya, kalau terjadi kerusakan maka wajib untuk mengganti barang yang digasap. Wajib ya, untuk menggantikan barang yang digasap. Ngagasap sandal, ya. Kusabab dipake anu tadina 2 cm dari 1 cm deui wajib ganti ya kusandal keur ngagasapna nah kitu modelna kudu sarua ini konsekuensi pelaku gasap kadenya sabisa-bisa lah ulah ngalakukeun naon gasap lain dosa leutik-leutik eta termasuk dosa besar. Sok ke bukaan deui dina kitab-kitab fikihna wasariqati sareng naon cing? Mengkonsumsi harta hasil mencuri. Mengkonsumsi kanya judulnya maksiat beutengnya maksiat beuteng berarti dikonsumsi mau HP ditelan misalkannya eta ka ciri gitu maksiat beuteng mencuri tinggali naon pengertian mencuri nah di dia secara sederhana yang ari mencuri teh wa huwa akhdhu malil ghairi ala wajhil khufyati wawa sareng ari itu mencuri akhdhu malil gairi eta ngokod harta batur ngokod eta nyandak harta batur ala wajil khufyati kalawan cara sembunyi-sembunyi adodoho nungguan eueuh nungguan sepi eta mencuri masih leuheung kene mencuri mah dibanding jeung merampok ya tak lamun arek lah ngarampok minimal naon mencuri lain kitu hartosna nya lamun dibanding banding wasariqah sareng harta hasil curian dan itu termasuk dosa besar. Mengapa? Sebab hadnya ditentukan naon berupa potong tangan. Bukan? Had bagi pelaku pencurian naon? Potong tangan. Jika syarat-syaratnya di antaranya barang yang dicuri mencapai nisab. Aringan kurma sendal anu harga 10.000 nggak sampai di had potong tangan. Nah ini perlu saya jelaskan. Jadi lamun ngangkur sebatas maling HP, ya sabaraha si HP komo ieu mah. Ya, terus sajuta acan. Maka pelakunya nggak sampai dipotong tangan, nggak sampai dijatuhi had. Cukup dijatuhkan takzir. Ya, itu. Jadi hukuman anu membuat efek jerah. Naon misalkan jili 20 kali. Eta mah kebijakan hakim, kebijakan pemerintah.
Nah di urang, nah ini yang harus kita evaluasi ulang. Di urang ngangkur maling hayam tilu, sabar harga hayam tilu kira-kira 300.000 lah, ya. Katewa ditenggelan babarengan, dipaehan, diduruk deh. Kira-kira pelakuna eta jalma naon? Cacak-cacak dina Islam anu begitu ketat dina bab pencurian, jalma anu maling lamun anu dipaling tidak mencapai nisab, eta tidak sampai kudu dipaehan. Kan? Misalkan mencapai nisab, misalkan anu dicopot nate nisab harta curian itu kalau tidak salah ukurannya 3,4 gram emas, senilai 3,4 gram emas, 3,5 eta nisab pencurian. Lamun ayeuna harga emas misalkan 1 gram 600.000 kali 3 geus sabaraha? 3,5 kali 600 sabaraha? Sabaraha? 3,5 kali 600.000. Tah berarti nisab harta curian teh kisaran 2.100.000. Misalkan harta nu ambil teh mencapai 2.100.000, dina Islam teu nepi ka dipaehan. Naon sih hukumanana? Potong tangan. Ieu dipaehan. Ya kan melampaui karena hukum anu geus ditetapkan ku Allah. Wala ta'tadu. Kalian jangan melampaui batas. Ya, wala ta'tadu. Kalian jangan melampaui batas terhadap ketentuan hukuman yang sudah Allah tetapkan. Wah, brengsek eta. Ya. Nya model pembunuhan massal bagi pelaku pencuri. Lain saya ngadukung pelaku pencurian, lain. Tapi tina cara menghukuminya. Mayoritas pelaku pemukulan massalnya, pembunuhan massal bagi pelaku pencurian itu orang-orang yang sudah otaknya otak setan, dan nggak sehat. Ini melampaui batas. Ada bisa dilembur dah. Sahanu teu keheul ka pencuri. Cengkel kan? Cengkel. Ya ari disindrek sakali mah wajar ya. Nya dipeureub sakali mah pantes urangnya. Namun dipaehan mah komo diduruk mah. Akan dina fikih mah kan boro-boro ngaduruk jalma, maehan ngaduruk binatang ge teu meunang ila daruratan. Kecuali karena aya unsur darurat. Maehan kudu mila kulilin teu meunang. Dan anu boga hak menyakiti dengan api itu hanya Allah. Kau tinggal lima fikihna geura teu meunang kecuali daruratan. Karena darurat eueuh deui cara ieu teh kudu puseuneun. Omo ieu jalma dibakar hidup-hidup. Faktorna ngankur maling 3 ekor hayam. Anu viral kan maling ampli masjid berakhir dengan maut dengan cara dibakar, diadab. Lamun dikembalikan deh karena hukum Islam, maka pelaku-pelakunya semuanya wajib dikenai kisos. Namun dikembalikan deh karena hukum Islam. Nah, ya begitu ketatnya hukum dina Islam.
untuk menjaga kan nyawa manusia. Sangat dihargai nyawa itu. Gitu. Ainganya dina ayat Al-Qur'an walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Jadi ketat dina Islam. Itu di kisos itu pelakunya. Namun kembali dia karena hukum Islam. Tanpa terkecuali sakumah yang telah dilakukan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ketika ada seorang laki-laki dari Bani apa saya lupa lagi. Ya. Itu dijebak di tempat yang sunyi. Ghilatan, dijebak di tempat yang sunyi, kemudian diterkam oleh 6 orang. Dan hal ini dilaporkan kepada Umar bin Khattab. Bagaimana kata Umar bin Khattab? Kisos kabeh dina panana. Bahkan jangankan 6 orang, lamun seluruh penduduk Sun'a, Umar bin Khattab tuh, melakukan pembunuhan massal, laqataltuhum bihi jami'a. Saya akan kisos semuanya. Hanya nyawa seorang muslim. Tegas. Kisos kabeh. Jadi jangan ada ya nitipnya kurang kudu mampu menderai, mampu menyelesaikan namun aya terjadi di lembur model gitulah. Jangan main hakim, serahkan ke kepolisian munduran. Sederhana, serahkan kepada yang berwajib, ke polisi. Nah, rada kadinya tah nyimpang saalit nya masalah pencurian. Ade nitip tah, ade. Bukan berarti saya membela pencuri, tapi hukumi sesuai dengan hukum yang berlaku. Termasuk di urang, ya, kayak santri maling nangan kur 100.000, tapi misalkan beungeut geus teu puguh rupa. Ya, berobatna beak 1 juta. Nah, ya geus teu sehat. Ya. Nah, geus teu sehat. Lamun ruwet teuing kirana hese dikendalikeun daripada jadi bulanan-bulanan urang, daripada jadi bulanan pengurus, ajeun serahkeun ka orang tua. Segitulah sederhana dari ribu. Ya. Lamun aya santri anu ngabangsat. Padahal urang ge sok ngabangsat dina sapopoena teh. Ngabangsat Pepsode nya sederhana. Ngabangsat sabun. Sederhana, ngabangsat lipstik. Nyai. Nah. Teka rasa urang ge. Ngarukan kumaha. Palingan di kosmetik kumaha ge henteu mawa aura anu positifnya. Hutan teh. Kosmetikna meunang ngabangsat gitu. Teu mawa kumaha, teu mawa dorongan hayang urang teh ngadeung seol gajirna teh. Oh, palingan kosmetikna meunang ngabangsat. Atawa salah makena gitu nya. Kuduna keur halis ditempelkeun ka bibir kan teh nyambung. Kade tanya, kade urang ulah dugi ka maling. Nya bedana maling jeung perampokan, qat'ut thariq atau al-hirabah, perampokan. Itu kalau perampokan dilakukan belak-belakan, terang-terangan. Kalau pencurian khufyatan, silent nih. Seukeut panonna teh gitu nya ngalih heula. Batur areueuh karak ya. Aksi gitu ya. Itu pencurian. Jadi aya santun-santuna keneh pencurian mah nya. Aya sopan-sopanna keneh itu. Sembunyi-sembunyi. Tapi lamun qat'ut thariq atau al-hirabah, wah eta mah geus mujahara bil ma'asi. Aling danya, aling. Ya, duit, eta perampokan. Ya. Opik John namanya. Profesi terbaru perampok. Begal galunggung gitu.
Nah, komo ayeuna ya komo kiwari nya situasi keur kieu ekonomi keur kacau. Hati-hatilah ya, pencurian tuh hati-hati. Da beuteung mah tuh urusan beuteung. Karituna anarkis nya. Anarkis beuteung. Tak gawe gitu kan, kurang logistik karituna naon sih? Anarkis gitu. Ente ge kalau namun misalkan itu tah gawe atawa ditah bebersih atawa naon, beuteung keur latar konsumsi eueuh kan anarkis. Sagala dibabetkeun ya. Gitu. Sok keur puasa kieu lamun teu ngendalikeun diri pi anarkiseun hungkul ya. Tapi kan hari puasa mah al-imsak bukan sebatas dari makanan, dari minuman, dari jima, tapi berupaya mengendalikan diri. Tapi mun aya anu mancing pinapsun, tep eta puasa. Oh, pinapsun hungkul atuh puasa. Komo naik mobil atau di mobilnya pi situasi panas poe ereng-ereng heuk macet. Puasa deh. Hayang teh kan dipepeuskeun kaca mobil teh teh. Wa kulli ma'khudin bi muamalatin harramaha syar'u. Sareng mengkonsumsi setiap perkara anu diambil anu diperoleh dengan cara transaksi yang diharamkan oleh syara. Ono eta mah. Ya, transaksi anu diharamkeun cara kan anu diharamkeun ku syara. Misalkan orang jual beli dengan sistem membeli sesuatu ya, membeli buah-buahan yang masih ada di pohon. Itu kan diharamkan oleh syara. Itunya. Membeli buah-buahan yang masih ada di pohon. Dipentil kene dibeli, sok syara itu diharamkan. Ya usum di urang. Misalkan yo, brong kadu teh misalnya kadu kerpentil. Ya ku dewek ke geus asak kabeh dibeli 2 jutaan. Ya sesuai jeung syara. Kenapa? Karena sistem jual beli demikian ini bisa jadi akan merugikan kepada salah satu dari dua orang tersebut. Salah satu pihak penjual atau pembeli. Lamun misalkan ya nyatana pas asup usia panen kegelobahan gugur atau gugur sanu rugi pembeli anu untung saha penjual. Tapi ternyata misalkan pas waktu panen teh breng walah buahna teh leubeut loba jeung aralus kabeh saha kira-kira anu rugi penjual. Nah, itu diantara contoh wa kulli ma'khudin bi muamalatin harramaha syar'u. Ya. Itu hanya bagian dari contoh. Nama hasil usaha yang dilakukan dengan cara yang diharamkan syara itu juga termasuk min ma'asil batni. Termasuk maksiat perut. Tuluy naon deui wa syurubul khamri sareng minum-minuman keras, es batu, minuman keras. Hartosna minum-minuman yang memabukkan. Apapun motifnya, apapun alasannya, itu termasuk min ma'asil batni, minum-minuman keras. Mabok-mabokan. Tinggal disalit. Ya, dina sarahana. Wa wasarang ari itu syurbul khamri minal kabair. Eta di antara dosa-dosa besar. Besarna ge sare.
naon sanaka ari syurbul khamri wa zawalul aqli ala wajhi mahdzurin haram. Wa zawalul aqli sareng ali leungit akal, hilang kesadaran, itu logatan terkinina. Wa zawalul aqli sareng hilang kesadaran ala wajhi mahdzurin kalawan cara anu dilarang seperti minum minuman keras haramun eta haram. Teu aya deui pilihan. Apapun motif dan alasannya haram. Bahkan kaitu lamun aya dina syarahna sok sanajan sananya. Sok sanajan pikeun pengobatan. Lamun kalituna tuluy. Sok sanajan pikeun pengobatan atawa faktor kehausan. Cenah teu meunang. Kecuali kehausan anu menyebabkan kematian. Haus-haus biasa lah oleh syurbul khamr. Ya. Oh. Kan aya sapalih anu nyebabkeun itu syurbul khamri ummul khaba'is nya. Minum minuman keras itu induknya dari kejahatan. Sebab memang dari minum minuman keras ini akan melahirkan kejahatan-kejahatan lainnya, dan ini terbukti. Rata-rata pelaku perampokan diurang, pemerkosaan diurang, rata-rata itu diawali dengan mabuk-mabukan. Awas, mabuk-mabukan. Dain mabuk mobil. Eta beda soalnya kan zawalul aqli, tinggal zawalul aqli ala wajhi mahdzurin haram. Hilang kesadaran dengan cara ala wajhil mahdzur, dengan cara yang dilarang itu haram. Seperti minum minuman keras, itu kan mabuk yang dibuat dengan cara yang haram. Lamun mabuk mobil beda soal. Kita makan alami, kita makan haram. Ini kan kaciri banget alergi mobil, kan? Kita haram. Atau mabuk misalkan makan durian, kan eta mah lain ala wajib mahdurin. Makan durian teler misalkan dia, sampai pingsan hilang kesadaran. Eta mah kan bukan ala wajib mahdurin. Pasnya dia bagi pelaku minum minuman keras. Berat konsekuensi bagi pelaku minum minuman keras. Naon kang ari minum minuman keras teh apapun minuman yang menyebabkan hilangnya kesadaran itu minum minuman keras. Naon jenisnya, apapun bentuknya. Wa kullu muskirin khamrun. Itu kan kata Rasul. Di patokan umumnya, setiap yang memabukkan itu khamar. Wa kullu muskirin khamrun. Setiap yang memabukkan itu khamar. Wa kullu khamrin haramun, dan setiap khamar itu haram. Naon eta? Sok sanajan asal arti khamar itu asal arti khamar. Asal arti khamar itu adalah perasan anggur yang difermentasi. Itu asalnya. Ya, perasan anggur yang difermentasi. Kemudian jika dikonsumsi, jika diminum, itu menghilangkan kesadaran. Itu asal arti khamar. Tapi kemudian berlakulah kaidah umum. Jadi khamar itu tidak mesti minum minuman yang memabukkan yang terbuat dari apa? Anggur. Tapi atosnya kulu muskiri, ek tina anggur, ek tina kurma, ek sekalipun tina bahan-bahan anu halal. Tapi setelah diolah misalkan difermentasi,
atau menggunakan cairan lain, kemudian jika diminum memabukkan, itu khamar. Cai puyuh itu kalau difermentasi bisa membuat teler itu. Di situ percaya sok, ya, cai puyuh, cai lahan. Nah kalau di kampung-kampung kita di pedalaman buat tuak itu dari air lahan, diolah, difermentasi. Terutama kan diolah jadi gulanya. Kalau itu jadi tuak. Kumakang lamun hilang akal kusabab nundutan, beda soal itu mah. Ya, beda soal itu mah, beda urusan. Katakan mau musoimin ibadatun nanya gitu. Tidurna jalma anu puasa mah ibadah molore dulu ya. Eta sekilas tentang naon tadi teh syurbul khamri. Jadi patokanana apapun makanan atau minuman yang dapat menghilangkan kesadaran itu khamar. Mana dalilnya? Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Pas gitu patokanna eta. Ya. Tuh. Dar sangu baskom badag liur khamar ya, khamar. Bakat beratna di dieu ge dugi ka ditentukeun jeung dijelaskeun gitu. Ya. Tuh had bagi pelaku minum minuman keras. Mana tingali wahadus syaribi arba'una jallatan lil hurri wa nisfuha lirraqiq cenah. Arihan ketentuan hukuman bagi pelaku minum minuman keras eta 40 kali jilid. 40 kali jilid. Lamun pelakuna jalma merdeka, tapi lamun hamba sahaya, urang eueuh hamba sahaya. Ya. Minum minuman keras, rumah hamba sahaya hayang teler deui nya. Teu nyedo pisan gitu. Jalma fakir hayang mabok-mabokan. Jalma kurang duit hayang mabok-mabokan, akhirnya nyieun oplosan. Ya, jadi mabokna teh. Akan lain sebatas hilang akal, hilang jeung nyawa-nyawana kan. Tuh. Alhamdulillah dugi langsung ke Allahnya, dugi. Tepantes kerma fakir, kurang modal hayang mabok. Atuh autannya dioplos jeung naon ekstra jos. Kereungit autan mah lain kerjalma, ngaco bisa. Nah, tapi jika seorang hamba sahaya, maka hadnya adalah 20 kali jilidan. Nah, ini di antara para imam berbeda pendapat. Ada yang menyatakan had pelaku minum minuman keras itu adalah 80 kali jilidan. Ada yang menyatakan 40 kali. Dan semua berdasarkan pada hadis Rasul. Nah, bagi para ulama yang berpendapat bahwa had bagi pelaku minum minuman keras 80 kali jilidan itu bersumber pada kebijakan Umar bin Khattab. Nah, bagi para ulama yang berpendapat bahwa had bagi pelaku minum minuman keras 40 kali jilidan, seperti diantaranya adalah madhab Imam Syafi'i, itu berdasarkan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa Rasul pernah memerintahkan untuk memberikan jilidan bagi pelaku minum minuman keras 40 kali jilidan bijari data ini. Nah, eta bijari data ini dengan 2 pelepah kurma. 2 pelepah kurma 40 kali. 2 kali 40 sabaraha? Mata nyebat 80. Ulah riweuh. Nah, di masa Umar bin Khattab had bagi pelaku minum minuman keras itu 80 kali.
Dan Ali mengiyahkan. Dan Ali setuju banget. Dan itu tidak keluar dari hadis Rasul. Ya. Oh, lamun jadi berlakukan di orang, tegapnya. Karena behak tanya. Coba. Nah di Aceh yang berlaku ke. Ya, hukum cambuk, jilid. Bentuk jilid teh bisa dengan cambuk, bisa dengan tadi cambuk, asaut, cambuk, bisa dengan koe. Tinggal salit dina sarana gara, salit teh. Wa haddu syaribi arba'una jaldatan bisautin au nahwihi. Aya. Bisautin ku cemeti, pecut au nahwihi atawa saumpamana koe. Ada ya nentukan hukuman iqob ke para santri oge ulah melampaui had anu geus ditentukeun atau minum minuman keras, zina ya atak tingali heula pedoman dina pembuatan sanksi atau aturan di pesantren tingali di dinya poin-poinna ya. Di antaranya berdasarkan Al-Quran dan Al-Hadis. Ayat di sini, saya masih ingat. Dan mengikuti arahan dan nasihat pimpinan pesantren. Terus, awas, dina nentukeun hukuman ke pelanggaran para santri ulah melampaui had anu geus ditetapkeun. Dina fikih. Misalkan kieu nya minum minuman keras oge hadna misalnya hadna adalah 40 kali jilidan. Urang yang aturan santri yang meninggalkan berjamaah hadnya sanksinya 50 kali jilidan. Itu kan seolah-olah nilainya antara meninggalkan berjamaah hampir sarua jeung minum minuman naon keras bahkan lebih. Nah, itu termasuk akal. Taswalil imami azyadatu ta'ziron sareng pikeun imam ya eta meunang nambahan teu tina 40 menjadi 60 misalkan nepi ka 80 misalkan tah sesana eta mah lain had tapi naon ta'zir dalam mun ta'zir mah ningali kondisi jalmana nu rek ditazir. Misalkan nya pelaku minum minuman keras nate karena bedegong gitu. Keras. Wah, ieu mah teu cukup ngan dicumponan had anu 40 tambahan deui 20 jadi 60. Teu naon. Itu kebijakan hakim. Ngan ulah melampaui tina 80. Ya. Lewat atau melampaui tina 80 eta sudah melampaui batas. Dia takzirna ningali kondisi kaayaan. Oh iya mah tukang nundutannya. Tukang nundutan mah identik ku leuleus gitu kan? Leuleus. Geus cukup ku had anu 40 oge. Lalu ditambahan deui. Lamun ditambahan deui bisi pae eta mah nya bisi pae. Sebab teu di had oge eta mah geus arek pae gitu kan nundutan wae. Tuh kasindiran urang nyakeun hampura gitu nya. Terus wa minha aklu kulli muskirin sareng di antara min ma'asil batni oge mengkonsumsi setiap anu memabukkan ya. Tingali aklu kulli muskirin li qaulihi sallallahu alaihi wasallam mana kullu muskirin haramun setiap anu memabukkan eta naon haram. Nah wa dzalika kal banji naon euy banji naon banji kal banji seperti panji gitu. Ari banji teh ari bahan kanggo membius teh naon pajajang kita teh keur ngabius lawan ngaranna heroin sana. Heroin kalbanji seperti heroin. Tinggalin kamus geura banji teh bahan untuk
membius heroin. Wal ufiun sareng naon ufium ya sok kanggo kapukur pi opium sok dianggo naon opium teh biasa sok dibalur-balur karena ieu baheula mah karena udud ya lamun geus garing ke opium siga model menyan urang gitu sok dibalur-balur karena ududnya lain pengalaman ngali batur ya ngali batur. Wal hasisi sareng ganja hasis anu hartosan hasis teh ganja aya pengen nyebat ganja mah teu naon sebenarnya aya tukalah anu penting mah hasis teh semacam tanaman anu memabukkan lah gitu hasis teu mutlak ganja rada kasinggung ngomong ganja teh euy nya. Terus wa kulli najsin sareng setiap najis, wa kulli najsin sareng mengkonsumsi setiap najis. Tai kotok diteleg namanya. Kadamin seperti getih. Nah, tamarakan deui nya. Getih naon? Getih sapi dikumpul-kumpul. Ada marus rasa ati getih teh haram penyakit wungkul walah mihayatin sareng daging orai yang strong kang bobogaan udah mengkonsumsi daging orai naga naga-naganya daging buah naga nu biasa dikonsumsi teh biasana orai kobra dengan modus pengobatan arateul kurang syahwat wa baulin naon baul teh cikiih cai papang lebar cai kiih kaluar deh kampung ku naon botolnya lebar sugana jadi teh botolnya temeuna wa majunil khamrin naon majun teh odol asal artina majun nya naon biang nya majun biang khamar tapi aya kieu cenah sok salit teh yeuna salitnya lakin ya juzu cenah tanawulul ma'i al mutajjisi wal bauli wa nahwihima lil aksi li daruratin eta teh mutanajis atau mutajisi didinya mah mutajis mutanada nah didinya aya nunan teh ayanya eta nu bener lakin tetapina cenah naon ya juju meunang tanawulul ma'i tuh ngaraih cai atau memperoleh nyandak cai ngagunakeun cai tanawul mengkonsumsi bisa atak tanawulul futur gitu naon sarapan pagi tanawulul ya juju menang naon tanawulul ma'i mengkonsumsi cai jadi tanawul itu bisa kan mengkonsumsi
takna bahasa Arab ayat tanawulul futur, sarapan pagi. Untuk kudu mutak diartikan memperoleh atau meraih. Tuh. Ya. Tanawulul ma'i, mengkonsumsi atau minum cai al mutanajjasi, gitunya. Anu mutanajis, anu kakenaan najis. Wal bauli sareng caiki wa nahwihima sareng saumpama itu cai mutanajis jeung ciki lil atsi karena haus, li daruratin karena darurat. Jangan haus. Kamu konteksnya darurat. Kerhiking kaleuweung tersesat, kehausan, temanggi cai, tenginum pimodareun misalnya, pimahoteun, nu aya ngan cai ki urang sorangan, tenang naon sana dilegu, dengan syarat tadi darurat. Yang lamun konteksna darurat, maka yang dikonsumsi harus sesuai dengan kebutuhan. Pan tadi oke. Intinya keur nyelametkeun nyawa kan, keur memperpanjang hirup. Lain keur wareg, awas. Darurat itu bisa batasan min gairi bagi. Dina apa min gairi bagi. Bari tanpa melampaui batas. Ari sebeul mah beda soal eta mah. Eueuh di dahareun, eueuh deui makanan kurang tersesat di tengah leuweung nu aya ngan misalkan bagong manuk teu manggi nu halal awal di bagong di dahar kurang bagong teu naon ngan sesuai jeung kebutuhan pikeun nyambung nyawa mungkul lain nepi ka wareg nepi ka wareg eta mah lain darurat tapi naon hobi doyan eta mah tapi tingali ma'a adami izalatil akli serta henteu menghilangkan akal atau kesadaran syaratnya eta. Tapi lamun nepi ka menghilangkan kesadaran Kang Paru sok sanajan darurat teu meunang. Atak tadi minum-minuman keras apapun faktornya, apapun alasannya sok sanajan darurat urang kahausan teu meunang. Ya, karena menghilangkan akal. Taya menyebat sebagian ulama seperti itu. Tapi memang aya di sapalik lamun konteksna darurat, kehausan, lamun teu nginum misalkan malah justru menghilangkan nyawa teu naon. Sok sanajan menghilangkan akal. Tuh, wa mustaqdarin namanya atap kana kata najsin. Ade. Wa kullin najsin takulina atap kana kata kulli muskirin wa mustaqdarin dan mustaqdarin atap kana nazin sareng mengkonsumsi setiap anu pikageuleuheun leho mukhot busok mani ningali sarahna ya bi fathid dali kalawan dipatahkeun dal mustaqdarin ai syar'an hartosan nurutkeun syarat geuleuh nurutkeun syarat bi'tibari tab'i ghalibin nasi bi'tibari tab'i ghalibin nasi ku memperhitungkeun karakter kebiasaan jalma tab'i karakter. Jadi ukuran geuleuh teh ku memperhitungkeun karakter kebiasaan jalma. Ukuran geuleuh teh. Ya mulai najis geuleuh. Pika geuleuheun. Jadi patokan ka geuleuh barang pika geuleuheun teh eta mah kembali kepada kebiasaan karakter manusia yang berlaku di satu tempat. Kamu khot, non mukhot. Mukhotin seperti naon mukhot naon leho ya mukhot teh
leho. Geuleuh teh leho. Disuruput kurang haram. Ya, kita termasuk maksiatul batni. Oh, terus wa busoki naon busok teh? Ciduh. Geuleuh teu? Geuleuh teu? Eta kembali kepada kebiasaan atau karakter masyarakat setempat. Lamun menganggap misalkan ciduh teh geuleuh nya heuh wae sok inum. Hah? Geuleuh saya mah ya, penyakit jaban. Komot ciduh si Isan mah nya, tanggal cau oge paeh di ciduhan geus sananya. Sok adanya. Wah, manggil santri ka dieu jang hese mah teh nalar alfiat teh dieu. Bah adanya. Wah. Ade geuleuh nya. Geuleuh. Jeung can kaawakan. Can kaawan geuleuh. Busok. Eta termasuk haram. Wa maniin sareng naon? Maning alah ieu. Naon gawe maneh nginum mani? Hah? Ariska? Hah? Oh gawe. Eta marek mani sorangan atau mani batur. Teu meunang nya. Hayang nurutan jalma barat ente mah teh. Sok sanajan ka pamajikan sorangan. Teu meunang. Jejal-jejal misalkan ulah. Ada syukron tanya, syukron kade. Nyanu geus syukron teh kan. Ulah geuleuh gitu nya, geuleuh. Nah gitu. Berarti urang teh terbuat tina barang anu geuleuh nya. Mustakdarin tina perkara anu geuleuh pik. Ayeuna kasep teh pik baheula mah tina cai mani anu pika geuleuheun jeung tidak bernilai. Teu berharga, dijual oge moal dek meuli kitu nya. Nah, fayahrumu maka haram zalika naon zalika itu mazkur teh mukhot, busok, mani ya. Listik dzarihi lahu karena tuh pika geuleuheuna itu mazkur. Tasnya kitu. Karena pika geuleuheuna itu mazkur. Geuleuh uyuhan. Naon deui anu pika geuleuheun biasa di urang? Cileuh. Geuleuh teh? Sabawa ngali geuleuhnya, ngali naon ge. Awewe geulis sapi cileuhan pan turun derajatna teh kan. Berarti eta pika geuleuh. Ieu mah cileuh teh dikumpul-kumpul ya. Menang saon asupkeun ya. Geuleuhnya haram. Ulah dikonsumsi. Ai ceuli kira-kira pika geuleuheun teu? Geuleuh ulah nya. Tamarakan pisan. Wa aklu malil yatimi awil auqafi ala khilafi masyaratul waqifu wal ma'khudhu bi wajhil haya. Aduh euy. Ya teh saeutik deui tapi memang aya kudu penjelasanna rada detail gitu nya. Kudu rada dibaca saeutik dina sarana tapi keun deui lah insyaallah. Faslun kadituna eta leuwih ekstrim eta wa min ma'asil aini an-nadru ila nisa'il ajnabiyat. Ulah ninggalin si Arisya mun kitu nya. Ulah ningali ajnabiyat eta teh. Yang ke eta mah boleh. Terus kadituna wa qada nadruhuna. Wa qada nya kitu deui nadruhuna ilaihi ningalina awewe ka lalaki. Ulah ningalian we ridwan kitu nya. Ya enggak maksiat hate, maksiat panon ya, wah penting ya. Anda dua lagi engke da. Rabu hareup duka raya kene duka eueuh. Wallahu alamnya, wallahu alam. Tina beungeut geus beungeut haroyong enggal euy. Sok we bade euy mah kitu nya. Teu naon. Asal izin heula eta tanya, asal izin heula. Insyaallah taala lamun
aya keneh umur sareng araya keneh sok sanajan duaan ya urang ngaji we gitu nya urang ngaji teu siang oge lamun wengi anu kosong urang wengi keur ieu salit-aliteun eta penting lah utama eta tah maksiat panon aduh nu paling hese memang ngendalikeun di antara organ tubuh teh adalah panon jeung farji paling hese teh panon jeung farji jelas dah eta ada guru makang bebas wae ningali murid awewe on teu bisa kitu aya batasan-batasanna tapi da rek peureum wae misalnya bingung nya nerangkeun ka dieu peureum gitu nya anger aya batasanna ulah berlaku bebas teh pas insyaallah taala subhanakallahumma wa bihamdika